Walayan hulu sarang teka asup yaman tahta mizanil intidor dinasahandapeun timbanganana pamikiran la yakin kod nyata sobaro sobar man kolilan dina jaman nusaritik papaja tuluy bag jaman kasiron dina jaman anu loba. Pasubhanaman maha suci dat yahusu nunantu keniman bipadlihi kukurniana man man kajelma yasya'u nungersakeun man min ibadihi ti pirang-pirang hamba na man eta Allah wa yuqarribu ngadeukeutkeun Allah takiat pasubhana man maha suci dat Allah yahusu nunantukeun Allah bipadlihi kukurnia Allah man kasing sahabai jelma yasya'u nungresakeun Allah min ibadihi ti pirang-pirang hambana Allah wa yuqarribu ngadeukeutkeun Allah man kasing sahabai jelma yasya'u nungresakeun Allah wa yubaidu ngajauhkeun Allah man kasing sahabai jelma yasya'u nungresakeun Allah bimah dil ikhtiari kumeles pamilih Allah. Jadi di mana jelma geus caang hatena ingkah ti makhluk eta jelma nu kitu wala ya dulu tata mizanil intidor teu asup sahandapeun timbangan pemikiran sobarna sakedeung tapi bagjana lila di mana jelma nu hatena geus dibere cacaan ku Allah kamu geus tepi kana tingkatan ma'rifat maka maha suci Allah anu parantos nangtukeun ku kurniana kajelma sakersa man kena tidak ti hamba Allah oge Allah ngadeukeutkeun kajelma sakersa anjeunna Allah ngajauhkeun ka jelma sakersa anjeunna eta mah wungkul bimah dil ikhtiari meles wungkul ku pamilih Allah aya nu deukeut ka Allah teh hate nu jauh kumaha dipilihna ku Gusti Allah wa qad alhamanya tanga ilhaman sa maulana Gusti urang sadaya subhanahu maha suci maula bipadlihi kukurnia Allah wa adimi judihi jeung agung kabageuran Allah pihada zamanil kasiri syari dina ieu zaman anu loba gorengna lima karena perkara lanatiku nu teu mampu abdi syukrohu kana syukuran ka Allah min ma'rifati aqoidil iman tina nganyaukeun aqoid iman wa anjalaha ngalungsurkeun ha kana aqoid jalla maha agung Allah wa azza maha mulia Allah pisoma pisomi mil qalbi dina hihideung na hate. Jadi kamakrifatan karena akuin iman ku Allah ditempatkan dina hideung na hate tegasna dina pang jero-jerona isi hate. Bima ku perkara tataju numi kabutuh ia akuin ilai kana emak min kawati ilbarohin tina pirang-pirang dalil anu pasti. Wa alama jeung ngawurukan Allah subhanahu maha suci Allah bimahdi fadlihi kumeles kurnia Allah wa ihsanihi jeung kaalusan Allah
juz'iyatin kana pirang-pirang juz. Kola saeutik saha manjalma ya'rifuha nunyaho man kana juz'iyat. Al yauma dina ieu poe. Waman jeng saetik sahaman jelma yunabihu nu eling iman. Alaiha kana juz'iyat. Bil khusus kalawan khusus minal a'immatil a'yani. Ti pirang-pirang imam nu tangtu. Wa arsada nuduhkeun Allah subhanahu wa suci Allah. Bimah dikurmi kumeles kabageuran Allah. Litah kiki umurin pikeun nganyatakeun pirang-pirang perkara. Kodib tulia nunata dicoba. Bilgolati ku kasalahan. Pihadina umur. Sahaman jelma laya dunnu nutenyangka man. Bihi kana itu umur. Dalika kana itu golat. Miman ti jelma aropan nunyaho man. Bikasrotil hibdi kuloba na ngapalkeun wal itikoni jeng loba na ngayakinkeun. Allahumma Allah kama seperti perkara at amta numapari nikmat gusti pazidna muga nambahan gusti ka abdi ya zal jalali hedat mu'agum wal ikromi jindat memulia min fadlika tina kurnia gusti wa yumimu jindugi nyampurnakin gusti lana ka abdi watamim watamim muga nyampurnakin gusti lana ka abdi dalika kanama an amta bihusnil khotimati ku alus panuntungan wal hululi jin cicing asarol mauti dina sabada maut malahibati serta pirang-pirang kakasih bidaril amani dina lembur anu aman wala taj'alna muga ulah ngajadikeun gusti ka abdi ya arhamar rahimin hedat nupang asih asih anu arasih minal mustadrojina tinu diistijrad kabeh tinu disungkun kabeh dinikmatika ku nikmat gusti ya zal fadli hedat nungaku gagaduhan kaunggulan wal imtinani jeung nungagaduhan anugrah pabi kurmi jalalika mangkaku kamulyaan kaagungan gusti wa uluwi datika jeung kaluhuran dat gusti summa birahmatika tuluy ku rahmat gusti al-mihdati anu nuduhkeun ilaina ka abdi saha sayyiduna gusti abdi sadaya wa maulana jeung dunungan abdi sadaya Muhammadun nyatana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naudzu nyuhunkeun raksa abdi bika ka gusti minasalbi tina dicabut iman ba'dal atoi sabada dipaparin iman wa min godbika jintina bebendu gusti alladzi anu la yutoku anu muali kuat kenia godbu wa min antul hikona jintina milukin gusti ka abdi bi ahlil hoibah ka ahli anu larubi wal hirmani jin ahli anu kahalangan wa min jumlati ni'ami jintina jumlah pirang-pirang nikmat wa min jumlati ni'ami maulana sareng tina jumlah pirang-pirang nikmat dunungan abdi al-adimah nu agung. Wa minahihi sareng paparina maula al-faikoh anu ngungkulan al-karimah anu mulia. An-wafakona kana yen maparin pertulungan ka abdi. Subhanahu maha suci Allah bifadlihi kukurnia Allah. Bihadat zamanil kasiril jahli. Dina ieu jaman anu loba bodona. Liwani akidatin pikeun merenahkeun akidah. Sobirotin anu khazhogirotil jirmi anu letik jirimna. Kasirotil ilmi nu loba elmuna. Muhtawiyatin anu ngurung.
ala jam'i aqaidit tauhid kana sakabeh aqaid tauhid summa ta'biduha tuluy muatan aqaid bil barohini ku pirang-pirang dalil al-qat'iyah nu pasti al-qaribah nu deket likuliman pikeun saban-saban jelma lawe tep ka manidun ari pemikiran sadidun anu bener summa khatamnaha tuluy nungtungan abdi ha kana ieu aqaid bisain ku hiji perkara lam narohu nu teu ningali abdi kana ieu se samaha bageuran bihi kana ieu se sahadun hiji jelma goerona lian abdi minal muqaddimah ini tina muqaddimah minal mutaqaddimina tinu tarihla kabeh wala minal mutaakhirin jeung teu tinu palandeuri wa warise eta ana ari abdi eta sarohna nyarahan abdi atam mertelakeun abdi kalimatai syahadah kana dua kalimat syahadah allati anu lagoniat lagina kaya kasugihan eta tetep lil mukallab ka jelma mukallab an ma'rifatiha tina nganyahokeunana ieu an ma'rifatiha tina nganyahokeun kalimat syahadah wa ila adzabin wa ila adbi mawaridiha sareng kana tawarna nu ngadatangkeun ieu kalimat syahadah yastadu banget non atsul mutaati sina halabhab nanu halabhab kabe. Idha karena dina itu kalimah syahadah takorong bisa kaketrok non abwa bupadlillahi ta'ala pirang-pirang pintu kurnia Allah. Waduhul jeng asub fi sumrotil muttaqin dina golongan utarakwa ma'an nabiyina serta para nabi wasidikina jeng nubalengar wasuhadai jeng numarot sahid wasolihina jeng nusaroleh wabi'itkoni ma'rifatia jeng kungayakinkin ma'rifat nakana kalimah syahadah yaslamu bakal salamat sal abdu abid min afatil huludik tina pancabah ya langgan bigot billah dina bebendu Allah. Wa yataroko naik ia abid bipadlillah kurnia Allah ila a'lal iliyin kana pang luhur-luhurna surga iliyin. Pada karena nyariuskin abdi makna hakana mana syahadah awalan dina mimitina. Suma bayana tului ngajelaskin abdi. Wajhaduhuli jami'a koidil iman kana perjalanan asukna sakabe akoid iman piyadina syahadah. Besu tab tahaju sakira-kira bunga inda dalika nalika duhuli jami akoid bidzikriha ku nyarita kenana syahadah naon kulubul muttaqin pirang-pirang hate nu tarakwa wayan basitu jeung narima sumebar ala bawatinihim kana pirang-pirang batin muttaqin wa dawahirihim jeung kana pirang-pirang dohir muttaqin naon ma perkara intowa nunarima katil ma min mahasiniha tina pirang-pirang kaalusan kalimat syahadah pa asbahu tuluy jadi muttaqin eta yatabah taruna agung muttaqin pihullali ma'arifiha dina papaes nganyahokeunana ieu kalimat syahadah baina riyadil jannah antara pertaman surga mutarod didina bulak balik padu naka nyokot anjen ayuhal mutaati se anu halabhab liduhulin kana asupi zumrati awliya illah dina golongan wali-wali Allah nyokot akidatan kana akidah layak dilu anu tepindah mutaatis anhatina akidah ba'dal itla sabada ningalian alaiha kana akidah wal itiyaj mikabutuh ilama kana perkara pihan wa'idina akidah ilaman kajabah sajil ma
Wari man eta minal mahrumina tinu dihalangan kabeh. Illa nadiro karena teu aya bandingan eta tetep lahakana akidah. Bima dina perkara alim ta anu nyaho anjeun. Wahya ri akidah bipadlillah ku kurnia Allah. Eta tajhu agung akidah bimahasiniha ku kaalusan akidah. Ala kubari dawawina ngelehkeun gegeden anu ngabukukeun kabeh. Pasako kumandel ayuhal hafid. Pasik kumandel anjen ayuhal hafid. He anu apal ha kana akidah. In pahim taha lamun maham anjen kana akidah. Biko yatil amniyah kalawan antek-antek na percaya. Waskur syukuran anjen Allah Ta'ala. Idza ma izmanna karena mapalin anugerah Allah alaika ka anjen. Binikmatin adi matin ku nikmatmu agung. Toroda katolak anha tina nikmat. Sakasirun kalolobaan minal hol kiti mahu. Paba ubalik kasir. Pi usuli ako idihim dina poko akidah na ye kasir. Bi adomi roziyah kunupang agung-agung na nasehat. Wa akhlis ikhlas anjen li kakami min doa ika tina doa anjen in akhrojaha dina waktu ngaluarkeun Allah kana akidah min jaupi tina beuteung abdi tina hate abdi kuharik ngarobahkeun anjen biar kana akidah ya daya kana leungeun abdi walisani jeung lisan abdi waharoka gitu. Ngarobahkeun biha kana akidah yadi kana leungeun abdi walisani jeung kana lisan abdi sa maulaya Gusti abdi almun paridunu nyorangan bi ijadil kainati kana ngayakeun pirang-pirang makhluk kuliah sakabe kainah wal alam jeung wal alim jeung anu uninga bikuli tawiyatin kana saban-saban tilepan waha eling-eling anak ari kuring eta amad duka maparin kuring ka anjeun sanian kadua kalina biaunillah kalawan pertulungan Allah bisarhin kana sarah lapikeun akidah muhtasori nuringkes yak mulu sampurna lakapikeun anjeun mihatina akidah naon al maksud nu dimaksud wayak sipu kabuka laka ka anjeun wayak sipu muka keun laka ka anjeun insya lamun narima insya lamun ngeresakeun salotala naon al gitu tutup-tutup amma tina perkara imbahama nu narima samar ma alaika ka anjeun minna tina akidah minal makna al masdud tina makna nu ditutup kata dopar untung anjen insya Allah insya Allah menerkan salo kalau bikaimia isa ada ku kababjaan waks non waksirin naja jeng panggedena kasalametan watadilu jeng jadi anjen etatah tani handapen kuring sahandapen etatah tani sahandapeun kuring bihaku yes ku ieu nonton teh akidah in wafaqoka lamun maparin taufik ka anjeun sa Allah Taala samrotil iman kana pirang-pirang buah iman ila ayyan jula nepi ka yen turun di ka anjeun naon ardul mamati maot nu diasongkeun wa hadza ari ieu eta au inna suruna eta awanu suruna mangsa na tumandang pi hada syarhil mubaraki dina ieu sarah nu diberkakeun bipadlillahi taala kalawan kurnia Allah taala al karim nu pageuran al wahab nu seueur maparina asalu nyungkeun abdi lahu ka Allah subhanahu wa suci Allah ayu inani kana nulungan Allah ka abdi alaika na ieu sarah wa yuwaffiqoni bemerepi pertulungan Allah ka abdi pihidina isyarah li'ani sawabi kana datiah bener
Bijahi Sayyidina ku kaagungan Gusti Abdi Sadaya. Wa Maulana dunungan Abdi Sadaya Muhammadin nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ali jeung kakulawal jeung Nabi. Wa man jeung jelma intama anu turut man ilahi ka Nabi. Wa hajamunah man bimusyahadati ku panyaksina Nabi akdo masyarofin kana pang agung-agungna kamulyaan. Min sadatina di Gusti Abdi Sadaya al-ashabnya tanah para sahabat. Karek kita muka dimakainya tadi. Alhamdu arisadaya puji etalillahi kagungan Allah. Alamun ayah sod musoni peta. Sod musoni peta. Wassalatu sarang ari rahmat wassalam jeung salam etala rasulillah. Syekh sarah itu. Tadi sarahan we. Yecek musonib. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tuloy ku kisarah. Alhamdu ari ngaran hamdu eta huari hamdu. Eta asana ungalem. Bil kalami ku caritaan alal mahmudi kanu dipuji ngalem nabi jamili sifatihi ku gindingna sifat-sifat mahmud. Sawaun sarwa bae kana bukti sifat eta mimbabil ihsan tina bab ihsan au mimbabil kamal ata tina bab kesempurnaan. Al mutasunu ditangtukeun bil mahmudi kanu dipuji. Ka ilmihi saperti ilmu na mahmud. Wasaja'atihi berani na mahmud masalan saupamana. Jadi ngaran hamdu teh ngalem ku caritaan lain ku pagawean lain ku hate tapi ku caritaan ngalem kan dipuji ngalem nabi jamili sifati kuno alus sifatna eta nu rek eta sifat teh tina bab ihsan atawa tina bab sempurna nu ditangtukeun kanu dipuji sapertos ngalem elmuna ngalem beranina teh eta disebutna naon hamdu. Wa inna makulna tayang ngucap abdi asana kana ngalem bil kalamiku caritaan iwadon karena tutukir an kaulim tinadawan ulama asana ubil lisan tuh cekisara kuring ma bahasana asana ubil kalam tapi cek ulama ma asana ubil lisan berarti bil kalam tiga ganti tinabil lisan. Naon margi nanti kubis lisan tapi kubil kalam. Lias mula supaya ngurung. Naon alhadu tarib alhamdal kodim kana puji kodim. Wal hadis jeng puji hadis. Jadi lamun kulisan mah Allah kira kubogaan lisan. Tapi kalam mah yakin Allah kasipatan kusipat kalam. Tetap kuring mah ngabahasa kenan te asana ubil lisan. Sabab mikena kana hamdu kodimun liko dimin tapi asana ubil kalam. Allah kan kasipatan ku sifat kalam. Allah mustahil boga lisan. Sabab nyariosna Allah lain ku lisan tapi ku sifat kalam. Aya alsanaman. Kemudian wasyukru ari ngaran syukur eta ari syukur eta sanau ngalem bilisan ku lisan. Nah, ari syukur mah ngalem ku lisan. Au bigori ata kulian lisan minal qalbi nyatana ku hate. Wasairil alkami jeng sasesana pirang-pirang anggahota alal mun ini kanu mapari nikmat bisa babima kusabab perkara asadda anu nah, asda asada asada anu nganepikeun ieu emah ila syakir kanu syukuran minan ni'ami tina pirang-pirang nikmat. Tu ari ngaran syukur mah ngalem ku lisan. Sabab nu wajib syukuran mah makhluk, makhluk mah boga lisan. Malihan lain ku lisan wae syukuran mah ku lian lisan ku hate. Ku anggahota urang ngaji cicing dina tempat ngaji keur syukuran ku anggahota ku hate ku lisan. Atupa bainau antara syukur wa bainal hamdi antara hamdu
umumun ari umum wa khususun jeung khusus min wajhin tina sajala. Yakni ngamaksud ki syarih annal hamda sanna hamdu eta amuli umum minas syukri tinimbang syukur bihasbil muta'alliq muta'allaf ku ngitung-ngitung nu dicantelan. Lianna sanna hamdu eta ya ta'ala ku cuman kalhamdu bil kamali kana kesempurnaan. Jadi ari hamdu mah leuwih umum daripada syukru. Ari syukru mah khusus pikeun makhluk, ari hamdu mah kholik jeung makhluk ge keuna ku hamdu. Sabab bahasana as-sanau bil kalam ari hamdu mah. Nu wajib syukuran mah makhluk lain Allah. Jadi antara syukur jeung hamdu teh umum khusus min wajib. Kullu syukrin hamdun wa laisa kullu hamdin syukran. Sawaun sarua bae kana bukti ieu hamdu eta ihsanan ihsan au ghairuhu atalian ihsan wa syukru ari syukur eta laya ta'ala ku teu cuman teu syukur illa bil ihsan kajaba kana ihsan tu syukur mah kana ihsan unggul berarti wa syukru ari syukur eta amuli umum minal hamdi tinimbang hamdu biasa bil mahali ku ngitung-ngitung tempat. Liano sana syukur eta yakunu bukti syukur eta bil lisan kulisan wabil kolbi kuhate wabisairil jawari kusasesana pirang-pirang anggota. Jadi umum kena syukurnya daripada naon hamdu. Sebab ayah hamdu mah ku kalam mungkul. Ari syukur mah ku kalam kuhate ku naon ku anggota. Kola sair. Apadatku maedahkan karanjen. Naon anak mau pirang-pirang nikmat min nikti kami sa'na apadatkum naon anak mau min nikti kami salasatan kana tilu. Yadiyun hiji tangan walisani yadi hiji lengan abdi walisani lisan abdi wadomiri jeng hate abdi almuhjaba anu ditutupan. Jadi maedahkeun kana nikmat tikuring tilu rupa. Hiji yadi berarti anggota. Kadua lisani kulisan. Katilu kuhate. Walhamdu arihamdu etalayakunu tebukti hamdu ila bilisan kajaba kulisan. Arihamdu ma kulisan. Wassolatu arirohmat minallahi ti Allah. Ala rasulihi kautusan Allah etajiadatu takrimah. Nambahna kamulyaan. Wa in amin nambahna kanikmatan. Wa salamihi jeung nyalametkeun Allah alaika nabi. Wa salamu ari salam Allah alaika nabi. Eta ziyadatu ta'minin nambahan keamanan lahu ka nabi. Ari sholawate ti Allah kakang jeung nabi mah nambahan kamulyaan, nambahan kanikmatan. Ari salam ti Allah ka nabi nambahan keamanan pikeun nabi. Wati batahiyatin jeung nambahan kaalusan kahormatan. Wa idomin jeung kaagungan. Nambahan kahormatan, nambahan kaagungan. Eta nu disebut salam shalawat ti Allah ka kanjeng nabi. Shod musonib. Iklam kanyawakeun ku anjeun anal hukmal aqliya sanyana hukum bangsa akal eta yanasiru narima karing kesukum ti salasati aksamin dina tilu pirang-pirang bagian hukum akli karingkas kana tilu bagian kahiji al wujub bi kahiji wajib wal istihalah mustahil wal jawad jeung meunang. Aya wajib akli, aya mustahil akli, aya wenang akli. Pal wajib ari ngaran wajib akli eta mah perkara layu tasawwaru nu teu digambarkeun pil akli dina akal naon adamuhu eueuhna mah. Ari ngaran wajib akli perkara nu teu kagambar ku akal eueuhna. Saperti Allah wujud teu kagambar ku akal Allah eueuhna. Eta wajib akli. Wal mustahilu ari mustahil akli etama perkara layu tasawwaru nu teu bisa digambarkeun pil akli dina akal naon wujuduhu aya nama
ngaran mustahil akal mah nu teu kaarti ku akal ayana. Seperti Allah leuwih ti hiji teu kaarti ku akal. Wal jaiz dari jaiz eta mah perkara yasiunu safil akli dina akal non wujudu ayana mah wa adamu wa namah. Ngaran jaiz akli mah nya eta perkara nu pantes kaarti ku akal ayana, kaarti ku akal eueuhna. Sapertos mana? Sapertos fi lukul limungkinin autar kuhu. Ayo hiji ya, fi. Pli tuh itu ayo hiji tuh. Cangkel tuh, gak dongkong atuh. Tuh lo disarahan ku si kisarah. Al hukmu ari ngaran hukum eta wari hukum eta isbatu amrin netepkeun hiji perkara onapyu atawa ngeuweukeun amrin. Ngaran hukum teh isbatu amrin onapyuhu netepkeun perkara atawa ngeuweukeun perkara. Lamun wajib berarti netepkeun wujud ka Allah. Eta disebutna isbatu amrin. Lamun mumasalah berarti napyuhul mumasalah lillah nganapikeun nu nyaruaan ka Gusti Allah. Eta ngaran hukum. Wal hakim mari nu ngahukuman bidalika kana hukum eta imma syar'u boh syara awil adatu atawa adat awil aklu atawa akal. Nu ngahukuman kana hukum teh kahiji syara, kadua adat, katilu akal, matak aya hukum syara, aya hukum adat, aya hukum akal. Palihada kulantaran wal hakim bidzalika in qosama narima kabagi naon al hukmu hukum ila salasati aksamin kana tilu pirang-pirang bagian ku sabab nu ngahukuman kana hukum teh aya syara aya adat aya akal atuh hukum teh kabagi tilu syariun ka hiji hukum syara berarti nu ngahukuman syara wa adiyun kadua hukum adat cek adat di mana-mana seuneu keuna kana kulit teh tutung ceuk adat eta. Sedengkeun aya adat kadang robah. Geuning Nabi Ibrahim diduruk teu tutung, berarti khawarikun lil adat. Wa aqliyun hukum akal. Pasar'iu mangka ari ngaran sara eta huwa ari syar'i eta hitobullah hitob Allah taala almuta'alliq anu cumantel bi af'alil mukallafin kana pagawean mukallaf. Bitolabi kalawan panyupri awil iba atawa menang awil wadi atawa pamernah lahuma pikeun tolab jeung ibaha tuh ari ngaran sarate hitob Allah nu cumantel kana pagawean mukalab boh ku panyupri cara naon wajib eta panyupri anu teu meunang teu aya panyupri anu henteu jajim seperti sunat atawa ibahah atawa panyupri ninggalkeun wajib berarti haram panyupri ninggalkeun nu teu wajib berarti makruh atawa awil ibah nu wenang ek dipigaweun teu kajeun carandahar eta wenang kade ulah kena-kena geus ngaji jurmiah kulu fil amar geus ngaji usul fikih fil amar teh berarti wajib dahar teh wajib ieu awas ka dituna ya wala tusripu. Dalam mendukung 200 ribu, mada harta wajib. Eta memakai kaib, kulu wasrobu wala 200 ribu. Pek dahar, pek minum, kan ulah leluwiun. Berarti dahar wenang. Nanti na wenang bisa jadi wajib. Munte dahar, mal bisa mengakuat ngaji, wajib dahar. Matak santri masuk pake dalil. Mending kene ker sholat ingat kana dahar. Mending ker dahar ingat kana sholat. Nya meningkeur dahar inget kana salat pandahar heula. Dalil atuh. Kan keur ngaji naon eta teh? Muwatta. Hadis karya Imam Malik guruna Imam Syafi'i. Salat duhur teh sunat ditabrid. Ditiiskeun. Anu ngarti ulah keur panas pisan di siareudang. Tah santri mah salat duhur kelah tabrid setengah tilu. Ulah tabrid dirinya di Mekah. Nah di orang itu panas-panas itu ingat. Dan bejana ini di Mekah itu 17 derajat. Kamari mah bulan kamari. Nol. Jadi di bawah 0 derajat.
Matak seueur anu kalaluar getih. Ayeuna 17 derajat. Hayang mah ditu keur sabaraha lah normal ya pokona. Matak keur panas ripuh, keur usum tiris ripuh. Tina pori-pori teh kalaluar getih. Keur tiisna mah. Rorombeheun galode. Katiisan. Yang serikan kan aku orang bayar dan ini enggak serorong bayar di sana nanti kudu ulah ulah nah ini nanti yang serikan di sana aja di nahat yang rentan tak terdapat di tempo nah sholat dia beda beda kan yang sebenarnya tak ada ditinggali yang nu takbiratul rom dekio Allahu Akbar Allah beda beda karep batur batur urang urang. Ya nu keur salat ngarekap teh. Nah, keur salat ngarekap teh mah SMS tuluy. Ya Allah. Awil wadi hitob wado pamernahan. Seperti sabab kedihana aya. Padahola kasup pikolina nu ucapanna dibitolab non arbaatun opat nu tolab teh opat hiji ijab wajib. Wawari ijab eta tolabul pili nyupri migawe. Tolaban jajiman kalah nyupri nu pasti. Kaiji anu disebut wajib, tolab deh. Naon ai wajib nyupri migawe kalah nyupri na teu meunang teu. Kal iman seperti iman billahi ka Allah eta teu meunang teu tah. Wa bi rasulih ka utusan-utusan Allah. Wa ka qawaidil islamil khamsi jeung saperti kaidah Islam anu lima. Wa nahwihima jeung bangsana ye iman billah jeung qawaidil islamil khamsi. Sahadat, sholat, puasa, zakat, mengaji, eta panaklip nu wajib. Sok sanajan aya kemurahan. Dan di Indonesia mah nu diatur ku pemerintah mah rukun Islam ngan dua. Kahiji zakat, kadua haji. Ngan sababna ngasilkeun duit. Sholat mah teu aya teu aya undang-undang. Puasa sarua. Haji, naon zakat teh jeung haji. Ina umroh ge mencapai 38. Ka haji teh 5 genep. Bari antrian 20 tahun. Siap sok daftar ayeuna ta. Jadi kali kena 20 tahun deui. Dari kapan deui? Takang mah ngadua kalau teh asal pernah ninjakeun suku di Baitullah jeung di makam Rasul wae jalan naon. Da bedana mah ngan hiji haji jeung umroh mah rukunana mah. Wukuf. Dina umroh mah wukuf, dina haji mah ya wukuf. Cenah ngabalan dalin rukun eta mah wajib haji. Cenah mabit di Muzdalifah, mabit di Mina, atanapi di Arafah, eta mah lain termasuk rukun. Kemudian wan nadbu jeung sunat eta ge tolab. Wa wa ari nadbu eta tolabul pili nyupri migawe tolaban goel jajimin nyupri nu teu pasti. Ka salatil fajri saperti salat qobliyah subuh. Wa nawiyah jeung bangsa salatil fajri. Tuh, sholat subuh nah, sholat qobliyah subuh. Ayat tolam teh nabu tegasna nyupri migawe tapi henteu kudu. Seperti panyupri sholat qobla subuh erek heuk teu kajeng. Ngan ceuk Rasul sholat dua rakaat sama subuh nabandingan ganjaranana langit jeung bumi. Tapi teu purun. Wa tahrim haram eta ge tolab bahwa di tahrim eta tolabul kapi nyupri nyegah anil pili tina migawe tolaban jajiman kalah nyupri nu pasti asyirki saperti musyrik billah ka Allah wa zina jeung zina wa nawima bangsa syirki jeung zina aya tolabul kapi lamun tolabul kapi na tolaban jajiman berarti haram nyupri ngeureunan kalawan teu meunang teu sapertos musyrik ka Allah atawa zina eta dilarang ku Allah haram. Wal karoha jeung makruh wayai karoha eta talabul kapi nyuprih nyegah anil fili tina migawe talaban goero jajimin kala nyuprih nu teu pasti. Kaqiraatil Qur'an maca Qur'an masalan saupamana piruku dina ruku wa sujudi jeung sujud tuh. Keruku kala ka maca Qur'an. Allahu akbar yasin wal Qur'an lagi makruh eta teh. Kakara sujud. Adi batal masih ente. Wa amal ibaha napon ari ibaha pae ibaha eta takhiru pilih-pilih bainal pilih antara migawe watarki jeung ninggal migawe ibaha mah tahir pilih-pilih dipigawe ditinggalkeun
kan nikahi seperti nikah ibah eta teh. Ngan aya nikah nu wajib nu kumaha anu geus teu kuat. Win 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 hayang kawin. Geus teu kuat oh eta mah. Sok sieun terjerumus kana zina berarti nikahna wajib. Da aslina mah ibah eta teh cenah sunahnya sunah Rasul. Wal bayi jual beli eta ibah wanawi mah bangsa nikahan bae. Kawin heuk teu kajeun, jual beli heuk teu kajeun. Wa amal wanu anapon ari hitob wado lahuma kana tolab jeung ibahah atanapi pengaturan lahuma kana tolab jeung ibahah aya tolabi kana tolab bal ibah eta fa ibaratun hiji ibarat annas bisari tina masangna sari sari teh Allah jeung Rasul eta sababan sabab au syartun eta syarat au manian eta mani. Jadi ngaran hitob wado mah eta mah dipernahkeun ku Allah. Hiji sabab, contoh ieu. Allah marentah salat duhur, lamun geus aya sabab, naon sababna? Jawalus samsi. Jawalus samsi karek ku Allah di jawalus samsi karek wajib salat duhur. Can jawalus samsi mah tong wakal. Saanu nyeun sababna sari Allah. Atanapi syarat. Syarat sah salat teh wudu. Wuduna kudu ku cai lamun aya. Tanu nyeun cai sah. Allah. Atanapi mani. Mani. Diwajibkeun salat ngan awewe ku Allah dibere mani. Naon? Head. Stop. Teu kudu salat. Lima karena perkara dukila tutur emak minal ahkamil khomsati tina pirang-pirang hukum lima ada khilat inu asup pikalamina dawuhan abdi tata tola bahandapun panyupri wal ibahah jeng ibahah pasababu wallahu.